Aja, hari sudah mulai gelap. Ini waktunya aku mau ngampihkeun hayam. Huh, ngampihkeun hayam aing ah. Deh, deh. Wow, hayam aku tidak ada. Kemanakah hayam aku? Aduh, sudah 3 hari 3 malam aku belum makan, euy. Tidak. Wih, sepertinya belum ngampih. Aduh, harus mencari kemana nih? Mencari hayam aku ya. Kut, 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 kut. Jalu. Tidak ada mangsa di sini, heuy. Aduh. Wih. Jago, sini. Ih, kemana nya, euy? Hayam aing, euy. Euweuh sore kieu biasa balik sorangan manehna, euy. Wow, itu sepertinya ada ayam. Wah, aku akan menangkapnya. Akan ku tewak kau hayam. Wih, sepertinya itu. Ih, ayam aku jangan di sana, masih di sana. Weh, Jalu sini, Jalu, weh. Jalu sini. Ayo ngapi, sini. Wah, itu aya hayam euy. Wah, rezeki anak soleh ya. Rezeki anak soleh ku aing ditewak hayam. Hai. Oh, kemana kabuna hayam dinya? Kut, kut, kut. Hayam teh di mana ya? Ayo ayam, ayo sia ku aing dicewak. Ayo, hup, hup, ayo dicewak ku aing sia. Ayo, ayo ku aing dicewak sia. Ayo dicewak. Ayo, aing, ayo, ayo, ayo. Ih, goblok ya. Ayo, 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 Allah, ya. Wah, ya. Wah. Wey, eta saha eta? Wow, nu gantung diri lain euy. Tapi nempokeun hayam aing itu euy. Bangun erek nyolong hayam aing tah jelema teh. Ih, coba doong heula. Wih, wih, meni gondrong kitu ih. Bangun tara dicukur si eta mah ih. Ih, ih amit-amit geuleuh ih. Ih, ih. Weh. Weh, hei, hei. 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 Weh. Weh. Rek newak hayam aing sia keher. Eh, eta teh hayam aing weh. Sia. Aing teh nyaho sia teh. Eh, sia. Eh, jero goblok teh hayam aing. Eh, sia. Beunang sia tah bangsat hayam teh beunang sia beunang.